Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, tur nuhun kasadayana bapak-bapakna, ibu-ibuna, oge murang kalihna. Mudah-mudahan orang sadaya tetap dipasihan istiqomah, dipasihan keberkahan, oge dipasihan ilmu anu bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Kangge di dunia oge nepikeun ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah seueur murang kalih ieu teh nya. Seueur murang kalihna teh seueur bapak-bapakna ieu teh. Bapaknya di luar. Bapak-bapakna nuhun. Seueur murang kalihna oge seueur. Mudah-mudahan tambah seueur. Amin ya rabbal alamin. Biasa masihan kaberkahan kana sekitar, biasa nambihan oge derajat urang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sabab sa hade-hadena jalmi nyaeta anu bermanfaat kangge anu sanesna. Mudah-mudahan urang tiasa. Amin ya rabbal alamin. Tiasa manfaat. Mun urang kali teh aya nu ngajaran, teh aya nu ngabimbing, nya meureun mohon generasi selanjutnya santos urang teh aya ya Pak Ustaz. Urang kan sabaraha tahun deui kontrak teh di alam dunia teh. Sehingga masih aya terus anu ngalanjutkeun duka 20 tahun ka payun, duka 30 tahun ka payun nya ieu. Nah, anu bakal neraskeun di musola ieu ngabaris di dieu anu jadi tukang adan ngagentoskeun ustad ieu. Sadaya Mang Mehmet. Tapi engke Mang Mehmet yang ulah ayeuna nya. Kamu Indonesia boga kelebihan bonus demografi. Naon sih bonus demografi teh? Di Indonesia diprediksi menurut ilmuwan secara ilmiah melihat dari perkembangan masyarakatnya tahun 2045 masa ayan teh urang berarti golongan 22 tahun deui. Golongan 22 tahun deui. Ayeuna abdi umur 19 tambah 22 tahun deui. Engke urang umur sakitu tahun 2045. Boga kelebihan warga Indonesia khususna bahwa nanti tahun 2045 ini akan menentukan Indonesia maju atau tidak. Nah gitu sabab tahun 2045 kebanyakan 64% penduduk Indonesia adalah anak-anak muda. Lamun aya 100 jalma teh nu 64 teh anak-anak muda. Anu 30 genepna aya anu kolot aya nu budak. Anu kolot meureun 20 lah budak ngora atau nu laleutik keneh berarti 16 orang. Yang 64-na anak-anak muda. Tinggal ibu ayeuna murang kali. Lamun tahun 2045 anak-anak muda berarti nu ayeuna SD keneh. Nu ayeuna keur usia SD. Engke tahun 2045 nu ayeuna usia SD mereka yang akan memimpin negeri Indonesia. Amin ya rabbal. Lamun urang ngadidik murang kali ayeuna nu barudak SD na bener 2045 Indonesia bakal maju.
Tapi lamun urang hadidik anak-anak SD ayeuna engke tahun 2045 bakal dipimpin ku barudak SD ayeuna, lamun teu bener Indonesia mundur. Naudzubillah min dari sebab kebanyakan 64% dikuasai oleh anak-anak muda. Di negeri Batur mah kamu di Cina boga anak tahan bisa hiji leuwih hiji dihukum Ustaz. Geus padat pendudukna. Air di Indonesia mah kapungkur aya program 2 anak cukup. Lamun hiji pamajikanna. Lamun pamajikanna 2 tilu nyesar wae loba. Atawa ayeuna catatan di warung masih loba, anak mah angger teh ngapurudul atuh Ustaz. Berarti di Indonesia mah teh aya hukuman lamun boga budak loba teh pendudukna terus bertambah ge Indonesia sejahtera saja. Ayeuna keur lolobana barudak tahun 2045 sampai dikatakan 64% akan dikuasai oleh anak-anak muda. Sabab ayeuna SD loba pisan barudak usia SD teh ayeuna teh. Oh, lamun barudak SD nu ayeuna biasa dididik kurang bener 2045 mereka yang akan memimpin negeri, ada yang jadi gubernur. Lihat ya. Aya nu jadi dokter, aya nu jadi bidan, aya nu jadi wali kota, aya nu jadi gubernur, aya nu jadi bupati, aya nu jadi itu anak muda semua. Jabatan-jabatan diisi anak muda, pengusaha-pengusaha dari kalangan anak muda. Matakna 2045 Indonesia ditentukan oleh anak-anak muda. Urang kemana Pak Ustaz umur sakit? Tahun 2045 teh urang kemana? Saya bonus gitu. Mudah-mudahan panjang umur sadayana sareng dipasihan sehat. Amin ya robbal alamin. Kembali deui. Eta namina bonus demografi. Saur para peneliti Ustaz nya urang mah mohon menjalani hidup saja. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun abadus salat. Faslun abadus salati sab'atun. Sunah abad salat eta aya 7. Abad salat eta aya 7. Sunah abad teh naon? Sunah anu bisa digantikeun ku sujud sahwi. Sunah anu bisa diganti ku sujud lamun tinggaleun teh ieu bisa diganti ku sujud salatna henteu batal asal diganti ku sujud sahwi, bisa disampurnakeun ku sujud sahwi. Naon bae at-tasyahud awal anu kahiji nyaeta tasyahud awal, berarti rakaat muka 2. Lamun subuh aya eueuh tasyahud awalna teu aya. Ayana berarti maghrib, isya, duhur sareng asar nu aya tasyahud awalan. Wa qu'uduhu muka 2 duduk tasyahud awal. Lamun teu aya duduk tasyahud awal tadi mah bacaan tasyahud awal, ayeuna mah duduk tasyahud awal. Lamun poho teh bisa disampurnakeun ke di akhir sateacana salam diganti ku sujud sahwi. Deras deui wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalam tasyahud awal. Dina tasyahud awal tadi teh kudu aya maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tasyahud awal teh santasna asyhadu an la ilaha illallah. Nunjuk. Asok nunjukkeun teh lamun tahiyat. Asoknya kumaha nunjukna aya nu kaluhur, aya nu kahandap, aya nu muter, aya
aya nu naik turun push up. Itu boleh semuanya karena ini disamakan dengan kedipan mata, disamakan jeung kedipan mata. Maksudnya boleh, tidak sampai membatalkan puasa. Erek gerak di awal sampai ke akhir kieuan gitu naon. Ya, ia dianggapnya seperti kedipan mata orang heureum beuntak sabaraha kali gerakan tah, sakali salat atau sarakaat. Seueur. Ya, tapi nu utama ia tidak lurus tapi agak ke bawah. Komo kadengak tidak utama maksudnya. Agak ke bawah. Ieu na ngeupel, ieu na ngeupel seperti angka 5 lawan bahasa Arab kan angka 5 teh bundernya. Nah, jeung 1, yang satuna nu ieu. Berarti kieu. Nah, ieu na rada kahandap. Ieu na rada kahandap nunjukna teh nya. Nah, nu tadina ieu ditempelkeun ka dengkul, nu ieu tadina ditempelkeun ka dengkul, ieu telunjuk ke ujungna teh. Pas asyhadu alla ilaha illallah rada ditaikeun saeutik. Rada ditaikeun saeutik. Nu tadina nempel, rada ditaikeun asyhadu alla ilaha illallah. Nah, eta wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, cukup. Kalau dibaca tidak usah sujud sahwi. Tapi kalau tidak dibaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, langsung naik deui rakaat katilu. Nah, ieu kan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad can dibaca selawat ke Kanjeng Nabi. Nah, ieu bisa diganti disampurnakeun ku sujud sahwi. Wa sholatu alal ali, kemudian salawat kepada keluarga fi tasyahudil akhir, dina tasahud akhir. Lamun tasahud awal mah cukup karena salawat Kanjeng Nabi wungkul, tapi lamun tasyahud akhir salawatna nepi ka wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi asyhadu alla ilaha illallah nunjuk diangkat saeutik wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Cukup lamun tasahud awal. Tapi lamun tasyahud kadua atau anu terakhir ditambahan wa ala ali sayyidina Muhammad, dan kepada keluarga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pahamnya? Insya Allah. Lamun tasyahud, lamun ditinggalkeun dinu tasyahud akhirna macana hanepikeun ka Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bae wa ala alina teh dibaca engke diganti ya saantosna non maca eta poho itu langsung sujud sahwi. Sujud sahwi itu ya perhatikan. Sujud sahwi itu biasanya sebelum salam. Leresnya sate ajana salam. Sehingga tas sujud sahwi subhanahu wa ta'ala yasu angkat sujudnya 2 kali subhanahu wa ta'ala yasu angkat assalamualaikum langsung salam sabab dilakukeuna sebelum salam. Tapi lamun nepikeun ka salam masih poho aya nu tinggalin keneh teuing tasahud teuing tasahud awal nu tinggalin, teuing duduk tasahud awal nu tinggalin, teuing maca shalawat nu tinggalin. Ternyata masih diperbolehkan orang ngalakukan sujud sahwi walaupun sudah salam. Wah, poho cenah. Geus ngadoa masih dianjurkan, masih disunahkan. Geus beres ngadoa teh alhamdulillah. Tadi teh aya tinggalin nya. Teu maca shalawat di tasawuf awal teh. Sujud sahwi padahal mah geus doa. Tidak apa-apa, masih diperbolehkan. Geus doa, geus maca Quran. Bisa tengah jam ya. Bisa tengah jam erek buka mukena atau nanti rek ngaberesan sajadah. Tadi teh poho acan ngalaksanakeun sujud sahwi anu tinggalin teu maca selawat di tahiyat awal masih saja diperbolehkan.
masih juga boleh lakukan walaupun sudah setengah jam misalnya beres wiridan, beres naon ngadoa, beres maca Quran, nembek ingat tidak apa-apa, tidak apa-apa. Bahkan tas salat urang teh poho teu maca tahiyat awal misal. Tas salat wiridan, ngadoa, baca Quran, dahar. Karek inget geus dahar teh tidak apa-apa. Kembali ke tempat salat, sujud sahwi. Allah subhanahu walainamu walayasi Allah Akbar subhanahu malainamu walayasi Allah Akbar. Maksudnya masih boleh, masih dapat pahala, masih dapat kesempurnaan sholat. Paham ya? Insya Allah. Da urang mau bismillah cenah. Nana teh pohona cenah. Geus dahar sagala. Nya sah da eta mah ukur sunahnya aranna ge sunah abad. Teu naon salatna sah, erek henteu sujud sahwi kajeun. Erek henteu sujud sahwi ge kajeun. Salatna sah da ukur sunah. Tapi lamun hoyong pahala, hoyong salatna lebih sempurna, kajeun geus pohona rada lila ge masih tetap dapat pahala. Lamun dilakukan sujud sahwina masih tetap dapat keutamaan kesempurnaan sholat. Alhamdulillah. Pahamnya insya Allah. Paham lah namanya. Kan apa ente baca doa tadi teh subhanahu malayanamu walayasmu. Apalnya? Insya Allah balik mah apal. Hilang. Balik mah apal. Teras deui anu salajengna wal kunut. Nah, doa kunut tidak dibaca pun tidak apa-apa. Namanya juga sunnah. Tapi ini sunnah abad, sunnah yang sangat dianjurkan, diutamakan. Lamun hayang sempurna salatna, walaupun sudah agak lama, setengah jam bahkan bisa jam nya. Poho teh maca doa kunut salat subuh teh da buru-buru geus ebrai hudangna jadi Allahu Akbar assalamualaikum langsung sasapu langsung nyeuseuh langsung kukumbah geus beres nyeuseuh kukumbah sasapu karek inget aduh tadi teh salat subuh teh make doa kunut can batal ieu wuduna ka tempat salat sujud subhanahu malainamu wala yasu sujud subhanahu malainamu wala yasu boleh saja kunut wa qiyamuhu dan juga berdiri ketika membaca doa kunut. Ini juga sunnah abad. Wassalatu wassalamu yunuka genep junuka tujuna. Wassalatu wassalamu membaca sholawat dan membaca salam ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi fihi di dalam doa kunut. Doa kunut apa? Doa kunut. Ayat sholawatna teu doa kunut. Ayat sholawatna teu doa kunut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu Akbar sujud. Nah berarti eta teh aya selawatna baca doa kunut nya. Nu bagian terakhir teh. Allahumma hdini fi man hadayat wa afini fi man afayat wa tawallani fi man tawalait wa barik li fi ma atait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu alaihi salawat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Lamun teu dibaca urang keur maca doa kunutna ini pun
boleh diganti dengan sujud sahwi. Sujud sahwi. Subhanahu malayanamu walayas apal insya Allah. Paham ya? Alhamdulillah. Jadi nu kahiji nyaeta ketika kita meninggalkan ketika kita meninggalkan tasyahud awal. Nuka dua meninggalkan duduk tasyahud awal. Nuka tilu maca sholawat karena kanjeng Nabi di tasyahud awal. Kemudian nuka opat maca sholawat karena keluarga kanjeng Nabi di tasyahud akhir. Nuka lima, nuka opat baca doa kunut. Nuka lima berdiri ketika membaca doa kunut. Nuka genap jeung nuka tujuh membaca sholawat nuka genap. Nuka tujuh membaca salam ketika di dalam membaca doa kunut. Pas berarti ayat 7-nya. Ayat 7. Paham ya? Insya Allah. Sok ingat-ingat tuh. Mana ayat nu katinggalan tadi asa aya nu kurang sreg. Biasanya sok digoda ku setan, sok digoda ku setan. Urang mah salatna masih salat orang awam, Ustaz. Paling lo masih kuat. Masih setan masih kuat ngegoda orang walaupun dalam keadaan sholat. Tapi lamun orang iman geus kuat, ilmu geus jero, tong borok keur sholat, keur sare bae. Teu wani setan ngaganggu. Urang keur sare teh nya, tapi urangna kudu saleh, imanna kuat, ilmuna jero. Keur sare bae, teu wani setan ngaganggu. Teu wani. Tapi lamun urangna awam biasa-biasa saja ke masjid jarang ke bedug jauh jamaah komo ke majelis taklim tikiyang tamboro keur sare keur salatna bage mempan digoda ku setan tanya urang ieu mah urang keur salat lagi mempan digoda ku setan nyabuk dina keur salat inget ka sagala berarti kan pikirannya dibolak-balik ke setan tuh dituduh-tuduhkeun. Sebelum lanjut karena pasal salajengna bilih aya nu bade ditaroskeun sabaraha menit teh Ustaz silami jamna error. Jamna error. Jam setengah 11. Oh, kemarin tentang sujud sahwi. Lupa ketika melaksanakan sholat. Upami sholat tahajud kan ada doa khususnya. Upami dibaca. Doa khusus tahajud ketika dalam sholat ya. Di luar sholat. Untuk sholat mohon. Biasanya aya doa-doa yang dikhususkan seperti dalam sholat duha, Ustaz leres aya doa. Nah, sholat tahajud oge aya doa. Nah, sholat hajat oge aya doa. Nah, sholat witir aya doa. Nanu non sok dibaca teh subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Urang mah dibacana pas puasa bae soalna witirna pas puasa bae. Hari-hari biasa betara. Hari-hari biasa ge bios eta mah doa setelah salat witir. Ayeuna kumaha lamun teh dibaca? Ya tidak apa-apa, maksudnya tidak membatalkan. Hanya kurang sempurna saja. Jadi lamun nilai teh kudu nama 100 sabab ieu mah rangkaiana aya nu terputus kuduna ditutup ku doa tahajud ieu mah doana ku doa salat duha misalnya da apalna eta. Nah, ini berarti nilainya paling 80. Pahalana gitu lamun dinilai. Tapi tidak sampai membatalkan. Karena bukan satu rangkaiannya, bukan satu rangkaian.
Misalnya juga sholat subuh atau sholat naonnya, sholat Jumat lah misalnya. Sholat Jumat kan 2 rakaat. Kemudian sebelumnya ada khutbah, kemudian baru sholat Jumat 2 rakaat. Itu kan satu rangkaian. Kok sholat Jumat khutbahnya tidak mengikuti? Nyantai bae di imah ada karek khutbah. Engke bae geus qomat. Nah, ini kan tidak boleh karena ini satu rangkaian. Atau kebalik, amil khutbah bae salat nama engke di imah sorangan. 2 rakaat. Ya sorangan malain Jumatan kudu 4 rakaat. Salat Jumat mah kudu aya khutbahan. Ieu teh satu rangkaian, sabab ieu mah satu rangkaian. Tapi lamun salat duha jeung doana, salat tahajud jeung doana, salat witir sareng doana. Ini hanya bentuknya sunnah wae. Sunnah saja. Sehingga lamun ditinggalkan tidak membatalkan dan tidak berdosa, hanya kurang sempurna saja. Itu saja mungkin yang bisa disampaikannya. Berarti intinya tidak membatalkan karena ini mah bukan satu rangkaian, hanya kesempurnaan saja. Kesempurnaan salat duha jadi tutupna sareng doa salat duha. Allahumma in kana rizqi fis samaa'i fa'anzilhu. Gitu teh. Apalnya salat duha mah ya. Terus salat-salat anu sanesna. Tomboro ninggalkeun doana, ninggalkeun salatna ge teu naon, da eta mah sunnah. Tapi lamun urang tos bisa istiqomah salat duha, tos istiqomah salat tahajud, dilanjutkeun salat hajat, ditutup ku salat witir, disempurnakeun ku doana. Nah, ini luar biasa. Mudah-mudahan urang tiasanya. Aya nu sok salat wengi, aya nu sok hudang. Aya hudang kacai. Mudah-mudahan biasa. Kamu lamun bisa ngajak batur, misalnya istrina osok bangun, tadi nama salakina molor, diajak akhirnya sampai bisa sampai bareng sampai istiqomah, wah itu luar biasa. Atau Pak Ustadz ya, ngajaran barudak, Pak Ustadz bisa baca Quran, barudak ke tiasa maca Quran, diajaran sampai bisa maca Quran, ini juga luar biasa. Sabaraha sahur Kiai Abdi mah, orang yang hebat itu bukan hanya orang yang baik untuk dirinya saja, tapi orang yang hebat adalah orang yang mampu mengajak orang lain berbuat baik. Orang hebat adalah orang yang mampu mengajak orang lain berbuat baik. Namun misalnya orang bisa sholat tahajud, ya hebat, bagus. Tapi belum begitu hebat kalau dia belum bisa mengajak orang lain ikut sholat tahajud. Paham ya? Saya bisa baca Quran hebat, tapi belum begitu hebat lamun belum bisa mengajak orang lain juga bisa membaca Al-Quran. Orang hebat sok sholat jamaah, hebat, tapi belum begitu hebat lamun belum bisa mengajak orang lain untuk bisa ikut sholat berjamaah. Orang sok tajub ke musola istiqomah, alhamdulillah, berarti hebat, baik, tapi belum begitu hebat. Kalau belum bisa mengajak orang lain juga untuk ikut, suka pergi ke musola, suka ikut pergi ke masjid. Siap ya, insya Allah. Mau jadi orang hebat mau? Ajak orang lain untuk bisa seperti kita. Amin ya rabbal alamin. Ieu mah urang sok diajak baturna teh. Kadang urang mah tadi teh sorangan belah. Terus paragel balik ke sawah. Bener ngajak batur. Kalau diajak ke batur harana.
Aduh. Darket. Ayah di musola ya, ayah. Kurang seberapa menit Ustaz? Kita soalnya yuk pasalnya rada panjang. Milik dibacakan kita tengah-tengah kabur bisa. Paham, terus saya dia kan Tengah 10 ngarek ya. didugikan mangga masih ayah Oke, kan 10. meneng bila yang can paham sadaya na bae mangga dina kunut dina ayat Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Itu tiasa naras. Beli naras harga gemuk sabaraha? oh Esen teu gemuk ayeuna. Ese. Harga pare sabaraha harga pare? dukanya ya sabaraha itu bukan sawah agak sare Genep 4 ini. Genep opat. Bayar itu proyek pengairan sabaraha ieu? Sok ngompas sorangan taku ieu proyek ari nyawahan non nyayan sawah teh. Sok sorangan ngompa tah ku batur proyekkeun. Ku batur diproyekkeun. Sabaraha mayarna tah? Aya anu 25, aya anu 30, 40. Kumaha lega ieu sawah nanya. Kaina teh, tapi udah parang kerja saja. Oh nya. Opat itu. Oh nya nyambung ya masalah pengairan sawah. ya apanya ya nanti nah itu tadi mah mulainya Abdi nu teu paham. Tadi mah pokoknya mah balik mah apal bala Berarti ngitung nate sanes perbatanya. Gitu. Ari ngalektor mah perbata. per jam, Pak. Ari nyayan sawah per jam. Kadang kan sok aya nu di golongan jadi sawah batur. Aya nu kitu aya. Heeh di bolongan teh kaciri ti luhur mah nanti handap teh bolong gitu. oh iya maksudnya Dicolokan ambe ka sawah urang China. Aya nu kitu. lancar kan gitu mah ya Aya bae nya persawahan ge nya. Aduh, ieu teh. Aya persawahan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tabtulu batal apa as-salatu salat bi arba asyarata kelawan ada Dan lain. 14 opone khoslatan bagian aya 14 anu bisa ngabatalkeun salat urang sok salat sok sah teu salatna urang kira-kira teh sah teu salatna urang teu nyaho kebangalamun nya ari ngalamun mah henteu ngabatalkeun salat ari ngalamun mah henteu ngabatalkeun salat khusu hari Imam Syafi'i mah alhamdulillah urang ngiringna ka Imam Syafi'i nya teram terus ngalamun itu tidak membatalkan salat anu sanes urang teram batal kagaro Imam Syafi'i mah alhamdulillah tapi aya carana kayak dia aya syarat yang diperbolehkan bergerak ketika kita dalam sholat. Gerakan apa saja yang diperbolehkan dan gerakan apa saja yang tidak diperbolehkan. Ayat caranya. Hari anu sanes mah kudu husu. Jadi sholat lamun teu husu nya batal. Hari urang sholat lamun teu husu nya di dia batal. Alhamdulillah Imam Syafi'i mah tidak mensyarat rukunkan harus husu. Harus husu benar. Yang penting syarat rukunna beres, lancar, sholatna sah. Ayeuna kana ngabatalkeun sholat. Anu ngabatalkeun sholat aya 14 perkara. Nu kahiji bil hadasi sabab hadas. Apal hadas? Hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil itu hadas yang bisa disucikan dengan wudu.
hadas besar adalah hadas yang bisa dicucikan dengan mandi. Apa saja yang bisa menyebabkan mandi sehingga kita bisa disebut orang yang punya hadas besar? Hubungan suami istri dan seterusnya. Apa yang disebut hadas kecil? Yaitu hadas yang bisa menyebabkan kita batal wudunya atau harus wudu lagi. Apa itu yang bisa menyebabkan kita punya hadas, yang menyebabkan kita batal wudunya? Ya banyak. Di antaranya keluar sesuatu dari jalan depan, jalan belakang. Banyak ya. Bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan, menyentuh Suratan di kemaluan, suratan dan seterusnya. Kembalinya, yang membatalkan salat yang pertama adalah hadas. Lamun ke salat orang hadas kecil atau hadas besar, itu dua-duanya atau salah satu di antara keduanya ini bisa menyebabkan sholatnya batal. Bisa menyebabkan sholatnya batal. Contohnya, bersolat bisa keluar sesuatu dari jalan depan dan jalan belakang, ataupun bersolat tidur kan ini hilang akal, bisa membatalkan hadas kecil ataupun hadas besar. Sholat keluar hadas besar, itu hadas besar. Nah, iya. Anu ngabatalkeun teh nepakna sanes berdarahna. Iya, ya baik tanya. Lamun berdarahna kayak aya nu namina rukhsah. Aya nu namina rukhsah, keringanan. Kayak ieu nembe muka hiji ya, muka hiji ya. Nu kahiji nu ngabatalkeun salat eta hadas. Wa bi wuqu'in najasah. Ieu nu kadua ketibanan atau kejatuhan najis. In lam talqahalan min ghairi hamlin. Kalau najis yang jatuh itu tidak seketika dibuang. Kalau benda najis itu tidak seketika dibuang. Misal anu najis nugas garing kan teu nempel ya. Anu geus garing kan teu ari nu masih baseuh mah nempelnya nempel gitu. Anu baseuh mah nempel najis langsung batal. Tapi lamun anu garing misalnya anu garing kan teu nempel garing Tingali tukang orang nu teu katingali ari nyahoana ti mana geus salatna. Ya berarti diulangi salat. Lamun misalna nyaho saketika, misalna keur salat ayeuna peluk tapi garingnya lamun baseuh mah nempel sababna langsung otomatis batal, da ketempelan najis. Tapi lamun kejatuhan najis kemudian najisnya garing langsung dibuang. Misalnya murang tapi itu langsung ke handap teh ka urang heula ka dieu. Lamun diingkeun bae batal, tapi lamun segera dibuang ini tidak batal. Wah, tapi nu garing bener syaratnya, tapi nu garing. Lamun nu baseuh mah lamun cak-cakna mencret. Itu otomatis. Lamun nu garing ya misalnya kejatuhan anu garing kemudian seketika tidak dibuang alias diingkeun bae ini batal. Tapi lamun seketika dibuang tepluk aku teu murang ka handap ieu teh ya ke urang bae seketika itu langsung itu tidak batal.
Ya, langsung tidak batal. Pahamnya? Insya Allah. Baru nomor 2 karena sudah adan. Dirang langkung nanung kendi hapunten usaha agengna bila taufiq wal hidayah wal inayah. Wa ulam wa fiqil aqwahit tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.